jadi pangais hati, puja anu jadi penghias rasa, puji urang sungkeun ka Gusti anu maha suci, nyaeta Allahubul ijati. Puja urang sanggakeun ka nu maha kawasa, nyaeta Allah azza wajalla. Anu mana niti wanci, anu mustari ninggang dina mangsa anu lugina. Takdir anu tetiasa dipungkiri, kodar tetiasa disumular, urang sarayana dina wengi ayana tiasa riung mumpulung, patepang laung paamprok jenghong, patepang ralai dina hapla mubaraka, anu mudah-mudahan dina iriungan sing dijantungkum ku Allah, sing dicatukkan dina hiji kasean engkin di yaumil kiamah. Amin Allah ya Rabbah. Tehilam solawat sinar salam oge mugi sing dikocokkan, dikucurkan ke junjungan urang sadayana anu pangnyong colongna asa alam dunia, nyaeta Nabi yana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katut kangkular wargina, sohabatna, tabiin sareng tabiatna, tur dugi ka urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, sate acan sim abdi ngabahas masalah anu aya patula patali, pakuat pakai, dugi ka pajejetna masalah nikah, mangga urang leunyepan heula ku dawuhan Allah dina Al-Qur'an anu unggelna, wa khalaqnakum azwaja, jenggas nyiptakeun kami kamaraneh kabeh barina sajodoh-sajodoh. Tegas nama aya langit, aya bumi, aya caang, aya poe, aya berang, aya peting, aya jangkung, aya pendek, aya mancung, aya pesek, aya aku adakah? Nyakitu deui aya lalaki, aya wewe, inti nama Allah nyiptakeun ka makhlukna teh berpasang-pasangan. Ibu punten ka laluhuran. Para hadirin rahimakumullah, lamun urang ngabahas nikah minimalna bakal aya opat pertarosan. Nyaeta naon ari ngaran nikah, saha anu kudu nikah teh, kasaha kudu nikah, sareng anu terakhir naon bae langkah-langkah sabada nikah. Hadirin rahimakumullah, nikah secara lugoyit tos diuninga ku urang sadayana dina kitab fikih, nyaeta ilajtama'i kadar-kadar kumpul. Anu kaduana hadirin, kasaha anu kaduana hadirin, saha anu kudu nikah teh, walerana bidau kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahai para pemuda, sing sajalma anu geus sanggup di antara anjeun kabeh, dina mere nafkah dohir jeung batin, mangka pek geura nikah. Dina ieu hadis kanjeng Rasul masian terang ka para pemuda, anu geus sanggup nanapahan dohir jeung batin, mangka pek geura nikah. Pemuda sepertos kumaha cenah dina ieu hadis teh, sanes pemuda ngan anu saukur gaduh buuk gondrong, anu gawena nongkrong ujal bodong, hobina nampang tapi jajan nengah hutang, eta mah sanes kalepet dina hadis ieu. Sareng anu katilu hadirin, kasaha kudu nikah teh, walaranna dauhan Allah dina Al-Qur'an nyaeta fankihu ma tobalakum, mangka kudu narikah maraneh kabeh anu dipikir cinta ku maraneh kabeh. Dina ieu ayat Allah merintahkeun nikah teh anu dipikir cinta lain kanu gelis,
Lamun Allah marintahkeun kanu geulis, mangka anu dimaksud geulis di dieu teh lain geulis anu diukur ku syahwat. Tapi geulis sungguh agamana nyaeta naon hadirin? Anu terangkeun. Nyaeta anu dan tindun. Naon cenah? Dan tindun. Dan pinter dangdan. Tin alus agamana dan alus dunyana. Sareng anu terakhir anu kaopatna naon bae langkah-langkah sabada nikah. Walerana dauhan Allah dina Al-Qur'an nya eta anu hartosna perlakukeun istri-istri maraneh kalawan hade. Tegasna mah salaki kudu bisa memperlakukan istri-istrina kalawan alus. Salaki kedah terang kana hak sareng kawajibanna, nya kitu deui istri kedah terang kana hak sareng kawajibanna. Tah insyaallah upami duanana nalaksanakeun tugas sareng kawajibanna, bakal kawujud warga anu mawaddah warahmah tur sakinah. Warga anu bahagia, warga anu didasaran ku cinta saling kasih sayang. Hadirin rahimakumullah, rupina cekap sakit wet sim ati, kirang lakukna nyohon ke dihapunten. Anu terakhir yang panganten, pangesa pun gurusan teteh mira, urang doakeun ku sadayana, sing ngijantengkeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Amin Allah ya Rabbal. Amin. Wios salawatan khusus kanggo jomblowan sareng jomblowati yang Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahul kafi rabbuna kafi kusadana I'm the one.